Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Simkuring Agramanda Vanessa di kelas 12 IPS 4. Anjeuna jongjon ngeunteung neuteub imet kana bagian-bagian beungeut jeung awakna. Ih, geus pencenis deui geuning tanda cinta teh. Tanda cinta anu teu bisa dibobogoh teh ya. Jerawat. Meni beureum kieu pencet kitu. Simpeuli. Antep wae. Asa ngagokan deui tapi kekeke. Asa jadi nyari. Keun urang ingkeun nepi ka asapna. Jiga cinta kuring nu ayeuna keur ngacabah. Kaluar dina kulumina mudag cahaya anu sumorot ke soca anjeun akan nya bener geuning jadi panyari kana beungeut kuring anu ceuk batur mah malah kaindung. Saur bapa mah irung jeung halis kuring teh nyeples pisan nyambung sareng kening mama. Ari gaduh ngalaka ening milik kuring. Naon deui nya anu siga mama? Oh nya bieu jeung bubuk jiga kembar cenah kuring jeung mama teh. Tah palebak awak jigana ka bapa malah lebah lempang mah cekih pisan kuring teh pada ngareblay. Saur Mang Omen mah kuring teh fotokopian bapa ari bapa. Kisaha deui nya ari lain fotokopian ti bapana deui mah. Nyati aki kuring cenah eta oge. Da kuring mah teu kungsi tepang anjeunna kabujang ngantunkeun. Mugi-mugi ditampi iman Islamna diasih ku Gusti Anu Maha Suci. Eta saha anu kalawatina kalahkan beungeut kuring? Beuki ngalobaan, ambuing. Oh kaharti ayeuna mah dina diri kuring teh aya mama, aya bapa, aya aku, aya enin, aya uyut, aya bau, aya karuhun. Nya aya walungan cinta anu ngumbat panjang deui. Panjang pisan ngaliwatan abad kahirupan. Eta walungan teh ngocor ti Rama jeung Ibu Hawa. Terus ka karuhun, ka Nyai Aki, ka indung bapa. Terus ngamuara dina diri kuring. Nya aya cinta aranjeunna dina diri kuring teh. Nya nuhun insyaallah kanyaah kadedeug aranjeun baris dipiara ku kuring. Walungan cinta aranjeun anu ngamuara dina diri kuring moal dikotoran, moal digeugeuleuh mugi Gusti ngaping tur ngajari ka diri abdi. Ayeuna mah hate kuring teh meujeuhna bunga. Cinta keur mekar dina dada jeung dina jerawat anu melentung dina ieu pipi. Ngarandakah terus kembangan terus buahan. Eta walungan cinta nu ngamuara dina diri kuring. Keur bina ngamalin terus ka anak incu, buyut, bau nepi ka terus katurunanan.